Dut. Kumaha penting kemari? Apa yang malam minggu? Lancar kan? Wih, aing mah lancar-lancar bae tuh. Kukolotnya di suguhan. Waduh. Pokoknya mah aing balik teh. Ah, subuh we jebat dibere duit di jang balik. Mane kumaha? Ah, urang teh beda jauh jeung kayaan maneh gitu. Balik ge. Aduh, siga nu tahlil geuning. Ini bari keres ya. Ukuri dua aja, Pak. Warna mandi nikmat nya. Warna mandi ditu muni sagala aya gini. Warna mah mantap ayo. Lancar pisan apa yang malam kemarin itu. Tempo garasi tempe. Kunani bae dua. Teuing. Pe, kunaan mana? Di dengek kena ngomongkan malam mingguan. Atunya. Ada mana niatnya arek malam mingguan atau minta dahar deh? Ngerakun, pisan. Coy, itu mah bonus dari orang tua sebagai orang tua teh yang menyetujui. Itu teh, aduh, kumadi. Macet. Mana? Itu bakal mogoh, meren. Apa yang dapat di malam minggu? Ngomong kenaan nih, ngomong kenaan. Malam mingguan. Aing mah boro-boro ngapel. Kabuguh nage teboga. Diomongkeun malam mingguan. Neangan geura neangan ka Bogor, ampun. Teuing yeuh, Pe. Urang mah jangankan malam Minggu, malam Senin Selasa Boga ari nyalse mah di apelan. Oh, gitu ari boga ka Bogor mah. Pedut, pedut lah, ngaruhai wenan ngaruhai. Mangga dimaksudna bisa ngomongkeun we hayo malam mingguan. Maksudna ngece. Kere-kere kami teu boga ka Bogor. Maksudnya naon? Ngapa ka jeung kokong? Eta sia kalah nitah aing ngomong kokol. Hey. Sariana aing ka barudak. Mun diomongkeun teh, bobogohan we jeung bobogohan. Kana-kana aing jomblo, barudak areupeun aing. Ngomongkeun teh, ngapel. Nganjang. Astagfirullahaladzim. Ari si aing meureun rumasa. Jomblo aing ge jomblo heeh. Tapi ulah kitu kudu nama baru dak teh sing bisa ngahargaan. Nasib, nasib. Tapi da meureun heeh nya. Umur beki kolot aing. Santana kudu mikir meureun nya. Kudu neangan pijodoeun. Pipa majikeun. Nya hirup arek kieu-kieu wae mah. Tapi da saha nu arek daekeun. Asih itu juga si tempe we. Keren nih. Beungeut na meni siga pinuh ku ka bingung. Ek di deukeutan ah. Keren di mana ha? Bisa ngararawasan kitu asih. Matur bingung kan Pak. Eh, kunali mana mana juga nu bara ringung kitu asih. Eta banget juga nu tas dipeureut asih. Dipeureut, dipeureut. Emangna kalapa? Da Allah cek patina dipeureut. Bingung, mikiran hirup, mikiran jodoh pang-pang nama. Barudak teh ditu ngarobrolna tadi masalah jodoh, ngapel, ulin ka imah awewe. Urang ngarumasakeun urang jomblo teu laku. Nih, kudu kitu ge nebar ringung asih. Pangpana mah ku kolot ge nyusina kawin urang teh. Jadi baringung urang teh kudu kumaha? Jadi maneh bingung ku masalah asmara. Masalah jodoh. Yeuh, ayeuna mah ulah bingung-bingung. Di ditu tuh di lembur pasir reungit aya dukun nu lepus anu jitu pokona mah anu bisa ngabejem-bejem masalah asmara. Masalah jodoh. Hayu urang dianteur ka ditu arek. Nu bener ti, bener. Hayu atuh, antar urang ka ditu. Urang geus teu kuat ya. Hayang menang jodoh, hayang kawin. Pang-pang nama. Urang awet teu diacan wae ku batur. Asa gina. Nu bener deh eta, dukun teh manjur. Bener, bener. Urang ge menang jodoh ti dinya. Hayu, ayeuna ge antar ka ditu. Hayu. Kamana di cenah yeuh nu arek dudukun teh? Menililah asih kalah ka nungguan aing di dieu. Kan di cenah yeuh teh. Oh eta geuningan. Menililah asih. Di mana wae dieu? Sori euy. Ugu urang teh tadi ditelepon cina balik ku Indung. Cina naon di? Ugu cina dahar heula bisi gering cenah tadi teh. Da sabari genti baju kan, yeuh bisi
bau nu itu mah. Eta tadi mana ditelepon ke indung mana? Kumaha di cenah ditelepona? Dede, dede. Gerak uih, gerak mam. Bisi gering. Engke mano repot. Ini anak mami. Ya heueuh atuh, anak mami. Amun anak papi? Nya bapak aing nurono. Lah ayo, cong kitu ya. Gila. Waduh, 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 waduh. Ieu jadi dukun atuh. Si kakieu mah aing bangkrut atuh. Geus 2 minggu eueuh pasien. Aduh. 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 Coba kala kahayang. Miceun di ieu teh. Miceun heula. Ini non non di harapan. Ayo. Sampurasun. Bah. Ari imana nya? Heeh, iya teh imana. Sakareueung kieu sih. Sampurasun. Bah. Sampurasun. Ari imana nya? Bah. Ieu teh euy. Ya bodoh. Oh, duduk kuna ieu. Heeh, tah ieu. Eta teh kuna eta. Ari tos ti tukang masok. Ngaruh udah gini kada beuteung teh. Sampurasun, Bah. Rampes. Sok maka ka dieu caralik, sok. Kala lebet. Wah, punten. Nupi ujang teh anu di barana. Di balik bulan, Bah. Aya pikeun naon atuh? Geuningan ieu munjungan ka Abah kitu tah. Aya naon kitu Jang? Bubu abi ngantere rencangan ku Bubah bade tumaros ka Abah geudeun kararepet. Kararepet naon atuh kasusah naon? Urusan asmara, urusan warisan atau urusan naon Jang sok geura obrolkeun atuh ka Abah. Ku ieu rerencangan abi teh Bah, jomblo bae Bah. Teu gaduhan jodoh Bah. Oh no. Ieu teh teu gaduhan pamajikan eh. Abu gua gitu bogaun ketang, Bah. Gun, eta mah masalah gampang. Ku Abah ga cuang di parancahan. Ku Abah ga diberi jimat. Pokoknya nama jimat anu paten. Oh no. Hari mana ayuna Jang? Kadieu mawa sasaratan teu. Dari Abah mah kudu mawa sasaratan. Kira-kira na Bah, sasaratana naon wae Bah? Saratna mah gampang. Satambah ka Abah mah. Hiji hayam bodas, kadua cau, katilu endog hayam kampung, kopi hideung. Jeung nu terakhir nyaeta kudu mawa menyan bodas, nya. Oh no. Ada eta menyan urang poho. Sakitu ti akibat. Jung ayeuna mah marulang deui isuk ka dieu deui bari mawa basaratan nya. Jung ayeuna mah pulang heula. Geuning sasaratanna asa meni kumaha euy? Mawa hayam bodas sagala. Aya di ari sugan teh cukup ku lamaran kerja materai sugan teh hanyat ku kitu teh. Geuning puguh hayang malah kumaha anu penting mah mana boga jodoh we. Bah, atuh meureun enjing bade ka dieu deui nya. Ayeuna mah Bah bade marulang we atuh nya, Bah. Bah, atur nuhun ieu nya sateuacan. Kade hayang bodas jeung cau jeung endog jeung rokok kade tah deui. Menyan bodas deui, Bah. Menyan bodas tah nuhun sih da Bah kade. Masa heueuh kitu euy. Moal kana naon? Moal. Aduh, moal, moal nu penting mah mane boga jodoh we kapan era lindeh acan bae ku balah. Yo, ayeuna mah isuk mah nya. Mane? Kadina sorangan we nya. Da geus apal ieu lah. Ya, siap, siap, siap. Atuh nuhun aja nya satacana. A few moments later. Dukun teh bener loba pamentana. Henta hayam sagala. Oh no. Aing diimah geunan dahar jeung naon pakis. Sampurasun Bah. Gering si Ujang aya deui ka dieu. Sok atuh Jang, sok ringih ka dieu ya, sok salik, sok. Itu sok. Alhamdulillah geningan.
bawa sasaratan ada jang? Iya bang, sepeng, iya ya, cawu. Oh, mohon, hatur nuhun, iya cawu nanya jang sarat. Iya nom bodasna dua. Mohon nomna. Ini sarang ayam bang, ayam bodas. Ayam bodas. Mohon, mohon. Iya mah kudu pisan dia sarang ayamnya. Lumayan ageng lah bang, 8 kilo nya. 8 kilo nya. Duh, ya bisa lepas ya ayamnya. Asisten. Asisten dukun. Nana? Iya ayam dia, jangan liwat lumayan. Yo. Aduh. Cenan tadi tuh nya, kadang-kadang kadek. Oke, ngaliwat tuh. Yo. Ari Ujang lu kemari ka dieu? Mohon, Mbah. Oh, nya, nu masalah boga masalah jeung perjodohan nya. Mohon asmarana kirang saya. Nah, geun. Ku Abah eta mah tuang di syariatan. Masalah perjodohan mah kecil. Geus sabara tahun umurna ayeuna? 45. Saha ngaran? Dadan Sukasto. Oh. Lahirna dina poe naon? Poe Kamis, malam Jumat, Mbah. Malam Jumat paing. Mohon, Mbah. Keun ku Abah ayeuna mah cuang di syariatan nya. Keun masalah jodoh mah masalah gampang. Ku Abah cuang di syariatan. Kocok-kocok-kocok-kocok si aing si mamau. Siang ngodopong aing manyun. Kocok-kocok-kocok kakaler mimilu kaki duel nuturkeun kawetan sia asih kakulon sia demi cinta aing. Kocok-kocok-kocok-kocok-kocok-kocok-kocok. Minum ke Ujang ya, sok. Oh iya, kena dilihat ya, Bang. Mohon, sok. Tah, ayo nama. Iya ku Abah diberi kembang. Oh no. Iya teh kembang teh minangka Pak Asih jang awewe. Lamun papangi jang awewe anu dipikat cinta ku maneh. Tah, ulas, ulas meka awewe. Oh no. Karena pipina eta teh. Nya. Tah, iya kembangna. Tah, terus iya aya Ali pake kumaneh. Tah ieu ge Ali pamelet. Oh no. Sok ayeuna mah praktekeun pasti awewe ngudag-udag. Mohon, mohon mah, mohon, mohon. Tah kitu we ti Abah mah nya. Ayeuna mah jeung we mulang geura praktekeun eta. Pokona mah jimat ti Abah mah paten langsung maneh boga jodoh. Moal dila deui. Bah hari kitu mah atuh ya atur nuhun ya mah. Sami-sami. Jung. Mantap surantap. Kembang. Bau kelek tapi. Cincin. Aduh. Gambar nage gambar burhan burung hantu. Pokoknya nama aing yakin awewe ka aing pasti. Hah, geus pokoknya. Itu aya ciwi-ciwi. Ku aing arek diajaran jiman putri si Abah. Mudah-mudahan mah sakti mantra guna menyemol kelepek-kelepek eta awewe ku aing. Deuleukeun we ku aing. Hei. Aing geus sembarangan, Neng. Sekolah? Sekolahnya? Asing meni dua anu wae, ieu teh aya kabogonehnya. Oh, naon ari kitu manehna kitu? Kunaon sih, Neng? Garulis-garulis kitu meni sok jarudes kitu. Ya, tinggal nih. Abi ngadu kembang, Neng. Mang jiga teu manjur kieu asih euy jimat si Abah. Oh no.
tawa sama bi pada awewe na duaan. Kudu ngajaran sakali di imak awewe. Meyakin kepanasaran. Tadi aneh sih ya. Bisa temanjur gitu. Mainnya bejep-bejep itu si Abah. Arek goreng patut eh. Biasa kebeneran itu. Ayah ibu-ibu guys. Jika namang itu janda. Kan baik lah janda lagi. Itu penting mah. Janda rasa perawan. Kena mian mau pak kelapak. Hai cewek, kaji naon atuh nyelir awalnya di dia. Ugan teman. Tak ayak itu pamaget nata. Bade di baturan kuaa. Teh, os. Tuh si itu sopan pisan tuh auto asa gala. Oh no. Cie. Ini cabok lo ayah oi. Lagi kakak dicabok. Ini mah kudu laporan ke si Abah. Jimat bejeb-bejeb. Nah, gitu nu kieu. Bah. Saha di nu Abah-abahan. Meninggal ruwasan pisan. Sok siap ke dia, Jang. Sok ke dia. Mah gawat, mah. Sok calik, calik. Oh, calik. No. Sing tenang. Gawat, mah. Aduh. Ayo naon atuh, Jang. Iya, kembang nuti Abah. Jeung Ali nuti Abah. Nanaonan, mah. Temanjur. Temanjur. Oh, no. Kumaha jadina? Kesakti, kesakti. Kesaktinya. Kumaha tuh mah, nasib kuring mah. Yah, pokoknya kitu teh ya, Jang. Iya teh teu manjurnya. Lah, pokok heueuh. Abdi mah ya. Abahnya. Tong boro-boro mere jodoh ka mane? Abah geus sakieu kolotna. Jomblo keneh. Waduh. Orang kitunya, Bah. Abah geus can boga pamajikan. Oh no. Boro-boro Abah boga pemajikan kabogoge can boga Abah teh jadinya Abah teh jomblo kene sarua jeung maneh atuh bener kitu Bah kumaha tuh eta nasibna kamari urang mawa sasaratan oh, ayam nog bodas di ka manakeun atuh Bah yo hayam nggak dipencit ku Abah dipakai ngaliwet dauh dengan sangu. Oh no. Nog digodok disemur kamari ku asisten Abah si Ega. Jadi geus eueuh nanaon nuhun be eta mah pamere ti Ujang. Hampura be kitu tah. Danyak kitu teh. Yo, jomblo sejati Abah teh. Ngomong dukun, barang mo. Pokona mah hayam urang mah kudu balik deui, minta ganti. Cau satu roy gantian nog 8 kilo. Oh no. Ari Ujang. Tenemponya itu diharap ayah plang. Dukun jomlo. Tah Abah teh jomlo boro-boro mere jodoh ka mane? Ah, dukun-dukun jomlo. Abah geus sakieu kolot. Jomlo. Boro-boro mere jodoh ka batur. Ieu nu geus sakieu wayah ge umur. Ngajomblo keneh. Uing mah dukun jomblo. Tapi ayeuna mah geus moal buka deui praktek perdukunan lah. Ayeuna mah rek neangan jodoh jang diri sorangan be. Siga kitu geuningan aya nu manjur. Mingeun da cawe lah. Dasar dukun bangkawara. Kah kamiritan aing. Oh no. Kanas aing meninggis pebeakan. Hayam inung aing. Ku aing dicokot. Kenyilung lu malahan. Ku aing ini bebelaan jeng nogna dibawa. Jeng syarat anu tematut. Bong-bong bangkawara eta dukun. Sitian saruana deui. Ku aing pokona mah labun papangi jeng sitian.
menyemol. Iya, tetap muda. Aing mah arek minta pertanggungjawaban. Deulkeun wae ku aing atas tiatian. Asa ku kabeneran pisan itu si Tian jigana arek liwat ka dieu. Pegat ku aing di dieu. Oh no. Ku aing menyemol tak dihabek. Copot yang hulu-hulu nak, bak. Hulu jeng suku menyemol tak papisah ku aing dihabek eta budak. Pokona balik tinggal aran hungkul tak. Deulkeun. Rumput aing di dieu. Ayeuna naon? Sia tong sok api-api tapala naon? Masalah dukun. Sia maksudna naon? Ka aing bisa mangihkeun jeung dukun anu gubrah-gubloh kitu. Oh no. Masalah dukun mah gede, hulana leutik. Gubrah-gubloh. Pangingil. Hulu sia ka aing. Sapat. Ye cicing yeuh, yeung geus sia. Oh, turun. Aing mah tapala naon? Tapala naon? Sia kuduna 2 kilo. Teu apalna naon? Pokona. Tapala naon? Sorry. Tuh, itu kan, nah ini tuh bening cekcok itu. Ini garane itu bu, itu nyokol panunggal hiji. Ampun, gara ribut dud. Oh no. Lain heureuyan. Tapi dud si gawau itu dud, tembok dud. Oh, itu man juga si teh hembe jeung si Tian asa bener yakin hidup getan. Ayo. Apa aing? Ayam 3 kilo. Ayo aja kan kilo. Sampai pirun. Si Tayani isit. Kugu budak ieu dudukun, hayangan boga kabogo. Oh, no. Tapi kala-kala tipu, kudukuna. Lah ni asih dudukun hari gini masih jaman dudukun pe. Ampun teuing. Jaman mah jaman lo, we mun dudukun segala. Bari ka tipu di kudukuna. Gusti. Diam. Siaga aing eta ka kabeki ngaledek. Oh, no. Bagi cuma pisang. Maksudna naon? Cek aing. Thank you.